maka hati orang nyaman. Ketika kita merasa ridho, kita selalu puas apa yang diberikan oleh Allah, maka hidup kita tuh menjadi nyaman. Puncak tawakal itu adalah ridho. Itu salah satu ulama tasawuf mengatakan seperti itu. Apa itu tawakal? Tawakal itu menyerahkan upaya kita kepada Allah. Jadi tawakal itu dari kata tawakkala yatawakkalu. Tawakkala. Tawakal itu dari asal katanya wakala. Wakala itu mewakilkan. Jadi tawakal itu artinya sebuah penyerahan ikhtiar apapun yang kita lakukan kepada Allah. Orang gaduh cita-cita hoyong nginginkeun kauntungan. Dinten ieu orang targetkeun hoyong kenging kauntungan 100.000 bersih. Maka kemudian dari keinginan tersebut itu namanya azam. Mencek dina bahasa Arab mah, na bahasa Al-Qur'an fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Ketika kita sudah memiliki kebulatan tekad. Kebulatan tekad itu kita sudah menetapkan satu tujuan. Lamun cek dina bahasa Al-Qur'an azam, lamun cek dina bahasa ilmu manajemen planning. Planning itu adalah Anda menetapkan tujuan, goal, dan memutuskan bagaimana cara mencapai tujuan tersebut. Itu definisi planning atau perencanaan. Dalam bahasa Al-Quran, azamta. Dari mulai kita melakukan planning saja, ya di dalam Al-Quran, orang tos diparentahkeun kangge tawakal. Masrahkeun rencana orang ka Gusti Allah. Tos kitu, tos orang menetapkan tujuan dan memutuskan bagaimana cara mencapai tujuan tersebut. Dengan contoh seperti tadi orang netepkeun dinten ieu orang hoyong gaduh kauntungan bersih 100.000. Tos kitu orang melakukan langkah-langkah agar orang dapat 100.000 itu. Pami orang anu sifatnya jual jasanya, orang menelepon klien, hari ieu aya kerjaan atanapi henteu nu saya bisa kerjakan. Hari ini mau Anda mau meminta saya melakukan apa hari ini? Karena orang gaduh target pendapatan 100.000. Pamina orang icalan berarti orang mikir kumaha carana orang keuntungan menang 100.000 bersih poe ieu. Berarti orang kudu ngajual barang ieu atau orang kudu nawarkeun anu lebih intensif sabab orang biasana ngan menang keuntungan 70.000. Tah tos orang melaksanakan rencana orang tah tidinya engke bari orang ngalaksanakeun tetep tawakal ka Gusti Allah engke di akhir di hari terakhir hari orang ningali nah berhasil atanah henteu eta nu 100.000 teh keuntunganana. Ketika ternyata belum berhasil maka orang tawakal ka Gusti Allah. Jadi ketika orang melakukan tindakan pun kita tuh melakukan tindakan itu hanya sifatnya lahiriah karena batiniah itu hanya urusanana Gusti Allah. Orang masrahkeun ka Gusti Allah abdi ngalaksanakeun ayeuna ikhtiar ieu supaya dapat keuntungan 100.000 tawakal ka Gusti Allah. Puncak dari tawakal itu adalah ridho. Apa ridho apa? Ketetapan Allah di akhir hari itu apakah kita mendapatkan 100.000 atau tidak. Ketika orang kalah menang nate leuwih leutik tibatan anu kamari biasana kamari menang 70.000 ayeuna malah jadi menang 50.000 padahal orang satakar kebek ikhtiar. Nah, puncak dari tawakal itu adalah ridho. Ridho tetap merasa puas atas pembagian dari Allah. Sami kasusna lamun urang nuju udur, urang geus ikhtiar geus netapkan urang kieu minum obat kieu, lamun minum obat kieu maka kemungkinan akan kieu. Eta namina perencanaan. Tina perencanaan bae, tina planning bae urang tos kedah tawakal. Ketika ikhtiar oke urang tawakal. Setelah ikhtiar selesai kita mendapatkan output kalau dalam bahasa ilmu modern output atau luaran Ari output teh hasil yang terjadi seketika itu namanya output.
Ari urang mah nyebut teh hasil be. Ari hasil teh nu jangka pendek, jangka menengah, jangka panjang. Tapi nu dina bahasa Inggris mah aya output, aya outcome. Ari output hasil anu langsung diterima saat itu, ari outcome hasil yang akan diterima dalam jangka menengah atau jangka panjang. Jadi nu nyebut jangka panjang mah bukan outcome, goal itu mah ketercapaian tujuan besar kita, itu namanya goal sapertos gitu. Ketika lahir output maka orang kantun nampi. Ternyata orang tos ngaikhtiaran badan orang sesuai dengan resep ari kudu nama ieu teh berhasil, kudu nama minum obat ieu teh sukses, geuning urang mah beda. Si itu mah geuning berhasil, geuning urang mah teu berhasil. Eta bakal memunculkan kekecewaan ketika tawakal kita tidak diakhiri dengan ridho. Baru kemarin Abdi dapat ilmu baru dari seorang apoteker dosen fakultas kedokteran, karena ternyata masing-masing orang teh reaksi terhadap obat itu memang tergantung gen juga. Aya nu batur mah dibere sakit teh langsung. Karena sifat metabolisme cepat, metabolisme teh siga orang ngaduk-ngaduk gitunya, dicampur enzim gitu, di adonan gitu teh. Aya nu sifatnya gerakna tuh cepat kemudian langsung bereaksi. Aya anu sifatnya teh lambat karena aspek gen tadi. Jadi karena aspek gen aya oge anu komposisi obat teh. Lamun si A mah misalkan amoxicillin teh cukup 500 gram, si B mah lamun 500 gram teh over, kuduna teh terkurangi karena aspek gen itu. Jadi orang kadang karena kudu apal eta sehingga kemudian nyangka misalkan mang iyang minum amoxicillin terus janggelek cager, ari urang geuning teu cager, Gusti Allah teu adil teuing. Kan kitu ujung-ujungna teh. Suudon nya suudon kitu. Ari ridho teh lawanna suudon. Ridho mah ini ada disampaikan gitu. Ridho menurut Ibnu Khafif berkata, ridho adalah tenangnya hati dengan ketetapan Allah Subhanahu wa taala dan keserasian hati dengan apa yang menjadikan Allah Subhanahu wa taala ridho dan dengan apa yang dipilih oleh Allah. Anu tos dipilih ku Gusti Allah, nu tos ditentukeun ka urang terus urang ridho nya, eta anu disebut makna ridho teh. Di age aya anu naonamina teh mengatakan bahwa yang namanya orang ridho itu dan tidak sesuatu yang tinggal selain kebahagiaan. Ini menurut Abu Bakar bin Thahir seorang anjananana, keridhaan adalah menghilangkan kesedihan dari hati hingga tidak ada sesuatu pun yang tinggal selain kebahagiaan dan kegembiraan. Sebetulnya ini lamun ku urang ditarik anu lebih luas, bahwa ridho itu tidak ada sedih di dalam hati sehingga meninggalnya orang yang kita cintai pun itu tidak menyebabkan kita sedih. Begitu. Karena apa? Karena kita udah sangat ridho, kita rela dengan ketetapan Allah sehingga apapun yang ditetapkan oleh Allah itu kita menerimanya dengan bahagia dan gembira. Sakedik ngeunaan orang kematian, bagi orang-orang yang sufi, kematian itu adalah sesuatu yang sangat menyenangkan. Aya ulama tasawuf aduh sana mina teh hilap. Anjeunna teh tos katingali udur parah. Kayaknya sudah dekat dengan kematiannya, sudah mendekat dengan wafatnya. Para murid-murid nate nararangis da sedih bakal ditinggalkeun ku guruna, ku guru nu sangat dia cintai. Malah ieu nate si ulama tasawuf nate ngambek nyarekan. Muncak urangna mah budak, nang teh bodoh maneh teh cenah. Urang teh sangsara hirup di dunia teh papisah jeung kekasih. Tiba heula urang teh sangsara hirup jeung maraneh anu teu pararuguh mun bahasa urang nama kitu, bahasa kasruna nama kitu. Ayeuna urang rek panggih jeung kakasih urang rek panganten baru
maneh kalah nyerikan non Jalaluddin Rumi budak-budak boloho gerak non ngaranna teh apa itu Jalaluddin teh gerak nari Jalaluddin Ar-Rumi teh kitu. Jadi bagi Imam Jalaluddin Ar-Rumi yang namanya kematian itu adalah malam pertama. Karena kehidupan di dunia ini adalah kehidupan yang sangat-sangat semu dan keterpisahan ruh dengan kekasihnya. Ari urang teh terdiri dari ruh dan jasad. Ari jasad mah urang bakal wangsul deui kana tanah, ari ruh mah kembali ka Gusti Allah. Nah, inilah keterpisahan urang antara ruh urang, kan urang lamun nuju sate acana di alam rahim ibu urang kan di alam arwah, alam ruh. Alam ruh tuh kita berdekatan dengan Allah. Alam yang kita tuh bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah. Seperti itu. Nah, ketika ruh nempel ka jasad, eta si ruh teh mengalami beberapa distorsi atau penyimpangan. Ruh teh asli nanana mah teu butuh ngaranna kana dahar, kana minum begitu. Da butuhna teh dekat ka Gusti Allah, butuhna teh sesuatu yang kieu digambarkeunana. Ari ruh teh siga urang kieu nya. Mun urang misalkeunana sebut we urang keur bogoh ka seseorang. Maka ruh mah cukup dengan bayangkan geulis eta teh resepen urang. Ruh mah cukup siga kitu. Sabab ruh nempel kana jasad, maka kemudian jasad kahayangna kan dahar, minum, sare, nyekel lawan jenis, kahayang jasad. Jadi itulah yang disebut dina itu nate kesengsaraannya ruh kita itu seperti itu. Nah, bagi orang-orang yang sufi yang tasawuf merasakan sekali kesengsaraan tersebut. Karena gara-gara ruh nempel dinya jasad, orang kudu dahar, orang kudu nginum, orang kudu kenal ka pejabat, orang kudu kenal ka boga relasi supaya orang bisa sukses dan sebagainya dan sebagainya. Nah, ketika ruh itu kembali terpisah dengan jasad, kembali kepada Sang Maha Pencipta, itulah kebahagiaan yang hakiki. Karena kita akan kembali kepada asal kita. Kita akan pulang. Ari filosofina pulang teh naon? Pasti bunga. Abdi bunga pisan ari ngaranna rek balik. Kapungkur nuju kuliah di mana-mana. Rek balik ka dieu panghijeng emih, panghijeng bapak, bunga luar biasa. Itulah filosofinya pulang. Jadi sehingga kematian pun bagi orang-orang yang saleh, orang-orang dekat dengan Allah, kematian siapapun itu akan diterima dengan bahagia. Bukan nanti bahagia malah jadi pesta nyante jo oge eta bakal nimbulkeun fitnah. Artinya tidak berdampak terus orang curik anu luar biasa. Komo aya tradisi di mana teh di Batak orang ningali teh curik berjamaah teh. Tinggali coba siga kamari saha anu ku si Sambo teh. Si saha yang meninggal Sambo teh siapa tuh yang Joshua kan tinggal ya tau. Curigna teh mun nemen-nemen teuing kan siga kitu. Buat orang Islam teu komo deui urang mah yakinnya bahwa ruh itu tidak mati. Yang meninggal itu jasad. Makanya Rasulullah itu tidak disebut meninggal, tapi intaqala ila rafiqil a'la, berpindah kepada zat yang maha lembut. Rafiq teh maha lembut dan al-a'la maha tinggi. Rasulullah manteu wafat pindah wungkul, intaqala ila rafiqil a'la, berpindah kepada zat yang maha halus, maha lembut dan maha tinggi. Allah Gusti Rasulullah tos jejeran sareng Gusti Allah. Rasulullah tos jejeran sareng Gusti Allah. Rasulullah mah sampai ayeuna geda masih kene nyambangan ka jalmi-jalmi anu mau sholawat. Kan urang bae teu ningali. Lamun urang tos buka syafah kabuka urang bersih mah da tiasa ningali ka Rasulullah. Pendak ieu
pendakian dina wungkul mimpin tentu wungkul dina mimpin bagi tos spesial komo dipendak biasa sapertos ieu Rasulullah dan aina ajana tos intaqala ila rafiqil a'la. Makanya orang mau sholawat kedah yakin bahwa insyaallah orang keng rahmat Allah, orang kenging oge doa ti Rasulullah. Cek saha jalmi anu maot tiasa ngadoakeun, Rasulullah ngadoakeun urang. Rasulullah ngadoakeun aya hadisna, lamun misalkeunana kami naon ngaranna teh aya nya. Jadi lamun kami hirup panjang, maka kami bakal mentradisikan sunnah yang baik. Kalau saya kembali kepada Allah, maka saya sudah berada dekat Allah dan saya mendoakan kalian semuanya. Gitu. Jadi saha jamin maot tiasa ngadoakeun urang. Rasulullah tiasa ngadoakeun. Ukuranana Rasulullah kangge jalmi awamnya maot, tapi aslina nama sanes maot intaqala ila rafiqil a'la. Oge pamina urang maos kitab karangan Imam Jalaluddin As-Suyuti namina kitab Syarhus Sudur bi Syarhi Halil Mauta wal Qubur. Eta didinya dicaritakeun yen saleresna ari jalmi anu maot di alam kuburna bege tos kumpul deui sareng sasaderekana. Nah, pendak deui sareng istrina, pendak deui ngobrol siga kieu guyub ngobrol rame kitu teh uplek. Jagongan mencek bahasa Jawa nama jagongan sawongi hayu ngobrol sampai dicaritakeun ke Imam Jalaluddin As-Suyuti jalmi anu nembe lebet ka alam kubur disambut aya nu disambut meriah siga selebriti. Mun kumaha jalmi jamina soleh disambut siga selebriti. Siga selebriti we. Disambut terus kitu teh pendak sasadururona rangkul-rangkulan ngobrol. Saking ngobrol detailna ucing we ditanyakeun. Berarti kan eta ngobrol nana teh lain ngobrol anu sifat dengan global sampai hal anu leutik ditaroskeun contohna naon ucing ditaroskeun ku saha ku jalmi anu tos maot ti heula ka jalma anu kakarak mau ditanyakeun kumaha eta ucing ditanyakeun sapertos kitu. Kulamun saudara be urang nya berarti urang ge pendak deui sareng istri urang, pendak deui sareng ibu bapa urang. Urang kumpul deui di ditu nya lamun istri pamegetnya naon namina teh pangantenan baru deui gitu. Jadi kangge urang jalmi Islam saleresna mah lamun urang ditelusuri, dikaji, didalami teu aya hal anu ngedahkeun urang sedih, kecewa, kesel anu berlebihan. Sebetulnya tidak ada ruang kita tuh untuk kecewa, untuk sedih, untuk baud, jamedud, kesel, kecewa. Tidak ada ruang untuk itu. Ketika kita memahami satu aja aspek ridho. Ridho karena ketentuan Allah. Naon sababna urang terido karena ketentuan Allah? Sabab urang eta mayunkeun nafsu. Kadangkala kita tidak fair melihat sesuatu itu dari aspek negatifnya yang negatif benuku orang pikiranana. Sok ayeuna nya misalkan anak kieu aya dua kasus misalkan anak kieu. Urang keur teu gaduh artos. Terus kemudian urang teh nambut ka jalmi. Urang dipasihan nambut kenging urang tamutan artos. Jalmi anu negative thinking, anu kemudian negative feeling berarti tidak ridho, pasti beda dengan orang yang punya positive thinking. Orang punya positive thinking kan mengatakan begini, alhamdulillah orang teu boga duit aya nu mere nginceum. Alhamdulillah orang masih dipercaya, orang masih boga sadulur, orang masih boga baraya, orang masih boga tatangga, orang masih boga babaturan anu perhatian ka orang. Alhamdulillah orang diberi nginjem ayeuna orang bisa dahar. Orang bisa ngelakukan kegiatan. Tapi anu negative thinking, aing teu boga duit mani kesel mani seueul akhirna kudu nginjem aing sampai kawas kieu hirup sampai kudu unjam-injem. Sok benten kan? Anu hiji syukur, nu hiji ridho, alhamdulillah Gusti abdi masih keneh aya nomor canten. Abdi teu gaduh artos ayeuna geuning aya keneh nomor canten. Alhamdulillah. Tapi nu kadua teu ridho kana pembagian Gusti nu aya kesel
pasti dua kasus ieu akan berdampak secara psikologi, secara fisik, segala apapun ketika orang henteu ridho karena pembagian Allah, kita tidak merasa puas. Ujung-ujungnya tadi cek Mang Iyang suudon benu aya ka Gusti teh. Gusti teh teu bager ka urang. Karena apa? Karena kita melihatnya hanya satu hal. Apakah kita tidak melihat mata orang tiasa keneh ningali, tangan orang tiasa nyepeng, lidah orang bisa merasa, hidung masih tiasa ananamina teh bernafas. Nah teu dihitung eta kenikmatan Gusti Allah. Ngitungna teh hiji, Allah teu mere duit poe ieu. Maka orang kesel hiji dibandingkeun anu teu terhitung nikmat Gusti Allah. Eta nu cek abdi henteu fair dan teu adilna manusia. Dan itu banyak terjadi ke orang menempona teh nu goreng we da kahayang urang mah kitu. Itu kesalahan-kesalahan dan jebakan-jebakan setan. Sehingga kemudian dikatakan di sini puncak dari tawakal itu adalah ridho. Sapertos kitu. Aya deui ungkapan-ungkapan anu sangat sae. Ridho terhadap keridhaan rohani belaka merupakan tabir ini, bukan yang ini yang tadi ku abdi di baos teh. Kekuatan selain dengan Allah, la haula wala quwata illa billah. Ucapanmu itu merupakan ungkapan dada yang sempit karena meninggalkan ridho pada ketentuannya. Nah ini, ketika kita merasa tidak ridho karena ketentuan Allah, pasti dada ieu pasti terasa sempit, pasti nek teu aya teh. Termasuk orang misalkeun naon ngaranna teh si ka abdi kantos dicarekan diseuselan ku pimpinan, Pak Dedi itu ketika ngajar itu kata mahasiswa itu gini Pak Dedi itu hok teh kana hate teh nyeri hate pisan. Sebab saya sudah berupaya ikhtiar memberikan yang terbaik, tapi ternyata responnya itu sangat negatif. Hok dada teh itu ya Allah, kok begini orang teh kan geus ikhtiar teh semaksimal mungkin untuk memberikan yang terbaik, capek ke dilakonan gitu tina teh geuning kalahan teh perlakukan siga kitu, pasti sempit dada. Nya memang latihan abdi oge. Naon akhirna apa kemudian yang saya lakukan? Dengar terus ceramah tentang betapa yang namanya memaafkan itu adalah sesuatu yang sangat Allah senangi. Sampai abdi mah tilu dinten kesel karena hati teh kesel tilu dinten teh. Setiap hari dengerin ceramah tentang Allah itu minuman yang paling Allah sukai adalah menelannya seseorang terhadap kekecewaan atas perbuatan orang lain, ditelan dan dilupakan, dibolak-balik dengerna kesel gitu, udah kecewa, ari rek ngalawan teu wani, dan juga ndak bakalan bagus kan. Ketika kita melawan kan pasti tidak bagusnya, nah pasti bakal tambah rame kan gitu. Lalu orang ngalawan, ibu ini saya sudah bekerja keras kayak gini malah saya disalahkan, oh pasti rame kan. Saya bisa siga gitu. Nah tapi kan akan menjadi tidak baik. Dan kemudian ingat, ya ayyuhalladzina amanusbiru wasobiru warobitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Wahai orang-orang yang beriman, isbiru, sobarlah, wasobiru, paksakan untuk sabaru. Hebat pisan Al-Quran. Ya ayyuhalladzina amanusbiru wasobiru, diulang lagi, sabarlah. Kalau tidak bisa disobar, paksakan untuk sabar. Gitu. Wasobiru, berarti lamun urang nu pertama teh tacan bisa sabarkeun, berarti urang tacan terlatih. Cek Gusti Allah, latihan, paksakan tetap kudu sabar. Wasobiru warobitu, indahnya ayat ini. Robito to tetap jaga hubungan baik. Warobitu wattaqullah, gerak takwa ke Allah, la'allakum tuflihun, mudah-mudahan anjeun jadi jalma anu bagja, anu beruntung. Berarti lamun orang bisa sabar jeung maksakeun sabar, orang deket orang bakal kana jadi jalmi anu takwa.
Mun urang bisa sabar, teu bisa sabar, paksakeun kudu sabar, maka urang caket kana takwa, tina takwa urang bakal bagja. Sapertos kitu di antarana. Sapertos kitu abdi bayanya. Urang oge siga di keluarga, urang kadang sok kesel ka pasangan hirup urangnya. Gusti Allah luar biasa, ternyata banyak-banyak ayat Al-Qur'an anu memerintahkan urang kangge sabar. Aya dina Al-Qur'an abdi gitu acan nembe terang wa ashiruhunna bil ma'ruf wa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu syai'aw wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Cek dina Al-Qur'an teh wa ashiruhunna jeung geura bermuasyarah, berinteraksi kalian semuanya dengan istri-istri kalian itu bil ma'rufi, dengan cara yang ma'ruf. Yang ma'ruf tuh yang dikenal baik. Wa asa an takrahu syai'an wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Ketika istrimu itu tidak menyenangkan kamu, ngeselkeun ka urang, eta mah rupa-rupa ngaselkeunana memaksa, misalkeunana hayang meuli sesuatu anu urang teu panuju, atawa maksa kudu nambahan duit balanja jeung sagala rupa urusan-urusan rumah tangga. Fa asa an takrahu syai'an, bisa jadi anjeun takrohu tidak menyukai sesuatu, wa yaj'alallahu fihi khairan katsira, padahal Allah ngajadikeun dina sesuatu anu anjeun tersep eta aya kaalusan anu loba. Ternyata luar biasa. Al-Qur'an nyuruh urang jadi suami anu baik, anu sabar. Teu bisa sabarnya hareupan pamajikan, paksakeun kudu sabar gitu. Sabar ridho. Subhanallah, ternyata agama urang, agama Islam menyediakan perangkat-perangkat kita untuk bahagia dan perangkat-perangkat kita untuk sukses. Semakin abdi mengkaji agama dengan benar, sebetulnya orang yang bisa menjalankan Islam dengan benar itu pasti dia akan maju tapi senantiasa happy, bahagia. Luar biasa. Ajaran agama kita tuh luar biasa. Pencontohan yang diberikan oleh Rasulullah saja anu dianalisa nate ke orang barat nu abis sering ulang-ulangi. Saur namina teh Alfonso, namina ilmu namanya Alfonso, orang Prancis, mengatakan dina buku anjeunna sejarah The History of the Turkey, sejarah Turki. Saur anjeunna kalaulah 3 hal yang dijadikan patokan untuk membandingkan para tokoh-tokoh dunia dari sisi 3 hal atau 3 indikator. Pertama, cita-cita yang tinggi, yang kedua modal yang dimiliki, dan ketiga pencapaian yang diraih. Cek si Profesor Alfonso ieu, si Profesor hade hilap namina teh, siapa tokoh di dunia yang bisa mengalahkan Muhammad? Tidak ada tokoh di dunia yang bisa mengalahkan Nabi Muhammad. Muhammad cek mana dalam Islam. Siapa tokoh di dunia yang bisa mengalahkan Muhammad? Tidak ada. Kenapa? Muhammad itu cita-citanya luar biasa besar. Ingin memajukan masyarakat. Tidak hanya masyarakat wilayah, masyarakat sadunia dia ingin majukan gitu. Ingin sejahterakan, ingin bikin selamat ya di dunia ya di akhirat. Kan gitu kahayang Nabi mah. Dina surat akhir surat At-Taubah, qad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum. Harisun itu sangat ingin kalian ini sejahtera dunia dan akhirat. Harisun 'alaikum. Itu salah satu bukti Al-Qur'an. Kanjeng Nabi ingin banget. Jadi keinginan yang tinggi, cita-cita yang tinggi, modal yang minim. Nabi memang turunan bangsawan, muncak urang turunan darah biru, tetapi dia tegaduh harta anu seueur. Tidak punya power kekuasaan, misalkan dia anak raja atau anak presiden. Jadi modal kecil tapi cita-cita tinggi, modal kecil tapi pencapaian yang luar biasa.
miliaran saat ini jadi pengikutnya. Ya bagi orang barat mah, orang mutu Islam mah ningali umat Islam dia pengikut Muhammad. Ya memang orang umat Nabi Muhammad gitu. Follower Kanjeng Nabi. Followerna sampaikan ke aya miliaran sampai ke kiwari. Belum lagi ketika dia berbicara sejarah Islam yang pernah menguasai internasional dunia sampai ratusan tahun. Sejarah Bani Abbasiyah berapa ratus tahun menguasai dunia. Sejarah Turki Utsmani berapa ratus tahun menguasai dunia. Karena apa? Karena Muhammad. Mereka adalah pengikut-pengikut Muhammad. Jadi kata dia, tuh itu merupakan ciri orang Islam itu harus mempunyai keinginan, planning yang tinggi. Sika Kanjeng Nabi. Modal kecil tidak menjadi masalah, tidak menjadi sebuah penghalang dan rintangan untuk bisa mencapai cita-cita yang besar. Dicontohkan oleh Nabi. Cita-cita tinggi, modal kecil, tapi pencapaian luar biasa. Dan memang begitu kenyataannya. Ayeuna urang jalma urang kahayangna teh leutik teu bisa kitu. Orang-orang Islam ya kudu jadi pengikut Nabi, punya cita-cita besar membangun peradaban, membangun umat. Dengan apa? Ya dengan harta diantaranya. Dina Al-Quran wajahidu bi amwalikum wa fusikum, jihadlah dengan hartamu dan dengan dirimu. Jihad dengan harta apa bisa orang lamun orang teu boga duit? Teu bisa. Berarti orang kudu jadi jalma beunghar. Jadi jalma beunghar enak misalkan tempat-tempat maksiat langsung tanahna dibeuli ku urang. Dibeuli kabeh kan stop eta maksiat. Orang aya tempat didinya sok dipake maksiat cium-ciuman segala rupa pomoek beuli ku urang ku pahjohan dibeli. Jadi ke Islamic Center. Wassalam kan maksiat bakal eureun. Kan seperti itu. Akhirnya ku kekuasaan orang misalkan menjadi bupati, jadi presiden, jadi gubernur jalma bener. Tempat-tempat maksiat tutupnya tinggal mengeluarkan SKB, SK mengeluar menutup prostitusi. Kerahkeun naon Satpol PP. Wassalam kan anggeus prostitusi. Nah itu diantaranya bahwa lamun kita mengkaji Islam anu bener anu leres gitu, Islam tuh harusnya maju. Urang teh teu aya semangat males gitu teh, teu aya. Tas ketika kita mendapati sesuatu orang terus kemudian frustasi, pesimis, enggak. Bagi orang yang ridho karena takdirna Allah, setelah dia melakukan tawakalnya kepada Allah, karena kan definisi tawakal tidak hanya kita menyerahkan keinginan kita, ikhtiar dulu. Setelah ikhtiar kita bertawakal. Aya ikhtiar, nah Kanjeng Nabi teu ikhtiar bisa na tuh Kanjeng Nabi dakwah ka ditu ka dieu sampai ditimpukin sampaikeun ka gararetihan. Nabi ikhtiar, Nabi bertindak, Nabi action, Nabi menunjukkan behavior atau perilaku. Jangan lamun orang berpedoman, berpatokan karena agama orang luar biasa. Kita punya media kangge menenangkan hati naon salat. Media orang kangge menenangkan hati laporan ka Gusti tiap dinten 5 kali. Ketemu dengan Gusti Allah. As-sholatu rohatul mu'mini. Salat istirahatnya orang yang beriman. Urang geus sumpah mikiran dunia, usaha kaditu kadieu neangan duit, neangan nafkah urang, ngadidik anak urang, sagala rupa di kegiatan aktivitas sehari-hari. Terus kitu urang sumpah istirahat dengan salat. Allahu Akbar. Lamun cek bimbo naman ketika terdengar suara adzan kembali tersungkur hamba, kan enak. Jadi ketika udah sumpah dengar azan, alhamdulillah kembali saya akan tersungkur sujud, akan istirahat Allah. Pohokeun urusan dunia, da dunia naon bakal nyeun sumpah da dunia gitu. Allahu Akbar. Nikmat luar biasa menjadi seorang orang yang beriman. Tidak akan ada yang mengalahkan di dunia ini. Naon namina teh pola hidup orang yang beriman yang betul-betul mengikuti panduan Al-Qur'an dan As-Sunnah. Memang sih rupa-rupa, memang orang ulah sampai terjebak karena perilaku-perilaku, diantaranya ada perilaku kelompok Khawarij. Tahu Khawarij? Orang dari kata khoroja itu orang keluar. Di sejarahnya kan dia yang tidak setuju dengan upaya tahkim, upaya
perdamaiannya antara Ali dengan Muawiyah. Itu orang-orang Khawarij. Orang-orang Khawarij itu orang terlalu soleh berlebihan. Saur Kanjeng Nabi orang-orang Khawarij teh diantawisna tokoh Khawarij nu Kanjeng Nabi masih jumeneng teh ieu hidung jonggotna tebel. Lamun puasa ngalewihan puasa sahabat-sahabat, lamun tahajud ngalewihan tahajudna para sahabat. Tetapi waduh soleh nu berlebihan, soleh anu ngajadikeun malah manehan jadi negatif gitu. Aya dina perang Hunain Kanjeng Nabi ngabagikeun harta ghanimah berupa naonamina teh onta ka jalmi-jalmi anu lebet Islam. Sementara orang Ansor anu tos nulungan Kanjeng Nabi ketika Nabi pindah ka hijrah ka Madinah tegaduh naon-naon sareng para sahabatna ditulungan ku Ansor. Ari tos Nabi tos beunghar tos punya kekuasaan, sudah menguasai Mekah, sudah menjadi gubernur Mekah Madinah, yang diberi banyak itu dari harta ghanimah itu adalah orang-orang Mekah. Nah ini si tokoh Khawarij ini datang ke Kanjeng Nabi terus bahasana teh mani luar biasa tuh sopan. Idil ya Muhammad, berlakulah adil wahai Muhammad. Aya hadis menyebutkan ittaqillah, takwalah engkau kepada Muhammad. Mbahna takwa Kanjeng Nabi disuruh takwa. Ya Allah berlebihan pisan eta Khawarij gitu. Sampai Umar bin Khattab nawarkan, apakah perlu saya bunuh dia gitu. Soal Kanjeng Nabi, ulah dia orang yang beribadah. Dia nanti kalau kamu bunuh dia nanti akan memunculkan kesan Nabi membunuh orang soleh gitu. Tapi Nabi Umar mah geus kesel pisan. Nabi Muhammad di ajaran gitu orang mah digurui gitu. Ittaqillah ya Muhammad, takwalah engkau. Oh si Nabi Muhammad mbahna takwa ka Gusti Allah pang deket-deketna diajar. Tah orang-orang Khawarij seperti itu. Rada-rada mirip anu Salafi ekstrim deh sih kayak gitu. Salafi Wahabi ekstrim karena merasa dirinya tuh bener, ittiba Rasul. Wah itu Salafi nu ekstrim, Wahabi nu ekstrim. Salafi nu biasa mah henteu gabung ka urang gitu. Abdi ge gaduh rencangan-rencangan Salafi. Nya salat biasa tuh kudu nempel-nempel gitu teh biasa. Ngancing kerang bae calanana. Terus mertuana maot gitu henteu aya tahlilnya, henteu aya talqinnya biasa. Ka urangnya biasa tuh ngoklaim tuh bid'ah Pak, henteu. Henteu eta mah henteu ekstrim. Nu ekstrim kan kitu bid'ah kamu tuh kafir. Tah model-model anu khusyuk-usyuk berlebihan nu siga kitu. Deket-deket kana Khawarij. Talamun anu kitu, perilaku nu sangat salah. Ku Kanjeng Nabi ge sangat dicela kelompok-kelompok Khawarij tersebut. Kelompok Khawarij mah kieu lamun misalkan perang jeung jalma Islam dan nganggap orang Islam itu kafir, masih mendingan keneh perang jeung orang jalma kafir. Jadi misalkan nganggo gambaran nanti kieu digambarkan ku ulama. Perang jeung Khawarij, orang-orang Islam tapi Khawarij anu khusyuk-usyuk berlebihan siga kitu. Ieu lebih menguntungkan dari sisi istilah perang jeung jalma kafir. Jalma kafir beureun lamun misalkeun anak keur diskusi atau badami teh, urang siap akan menyerang orang-orang Islam, Muslim. Tetapi Khawarij mah kita akan menyerang orang-orang kafir. Bener teu? Bikin orang anu non Muslim sakeunana aya perang, kita melawan orang-orang kafir. Orang-orang kafir ketika menyebut kita itu kan orang Islam, Muslim, mukmin. Tapi orang Khawarij misalkan anak perang dengan orang atau berkonflik orang kan nyebut ke orang teh jalma-jalma kafir kan gitu. Karena teu saarah jeung manehanana sapertos kitu. Wis cangkem melek pisan. Intina hadirin dimuliakeun ka Allah, ayo orang tetap belajar untuk bagaimana menerima ridho karena sadaya takdir sareng papasten ti Gusti Allah. Saatosna orang tawakal, saatosna orang ngalaksanakeun ikhtiar yang terbaik. Ikhtiar terbaik orang sesuai sareng tuntunan Allah sareng Rasulna, maka orang puncak tina tawakal itu adalah ridho akan ketetapan Allah. Tetap bahagia, tetap senang, menikmati hidup ini dengan riang gembira, dengan ceria apapun yang terjadi, ridho akan ketetapan Allah. Sanes ikhlasnya
sering jadi salah teh. Urang mah ikhlas karena kaayaan lain ikhlas gitu mah ridho ngaranna. Ari ikhlas mah urangna action bertindak aktif itu ikhlas. Ari urang narima mah lain ikhlas ngaranna ridho gitu. Ridho atawa satisfied, puas akan apa yang diberikan oleh Allah. Hayu orang uang tutup kudu akafarutun. Yang ditaroskeun teu. Bila aya bade taroskeun mangga satecan ditutup. Iya kitab Risalatul Qusyariyah itu luar biasa. Saya pisan itu. Tapi anu geuna terjemahan anu Arabna nama abdi teu gaduh. Tapi teh saya pisan Risalatul Qusyariyah. Mungkin kayak orang ngabahas. Jadi orang memang pembahasan enjingnya lebih ke arah ke ilmu tasawufnya. Ke ilmu tasawuf, undang menikmati ketenangan jiwa, kebahagiaan. Seri bunga, kumaha we? Bunga bahagia eta nu ayeuna memang kurang kedah dikampanyekeun. Jadi menikmati agama dan menyenangi agama, bahwa agama itu adalah pusatnya, tempatnya kebahagiaan. Jadi beragama dengan indah, beragama dengan riang, beragama dengan menyenangkan, sehingga kita tuh akan senantiasa positif terhadap apapun yang agama kita minta atau perintahkan kepada kita. Mungkin dicekapkan sakitu bila ini ditaroskeun wa urang tutup ku doa kafaratul majlis subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.